Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka saderek sadaya PWP Cahaya Moja Kuning mun aya di mana wae ayeuna. Ayeuna pribados sareng reng-rengan anu aya di dieu manawi gaduh acara santan ieu bade ngabesuk Bapak Sudar dalang di Pananggapan. Mugia aya dina kalancaran, mugia oke Abah Sudar enggal diangkat di panyawatna sapertos biharapi-hari. Thank you.
Abah. Semangat Pak Abah, semangat. Nyarios panjang lebar tadi sadayana, alhamdulillah kantun di sadayana we wirojong duana kanggo Abah Sudar supaten enggal sehat sabihara bihari deui tiasa kempel deui di luhur panggung manawi. Manawi waktu terus rada rupurupan ti abdi sarombongan sadaya bade amit mungkur nuhun kuidana selamat di jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.